Ampun jasa. Woi. Woi. Oi, Ampun. Tolong. Ampun. Ampun, tolong. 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 Mabur ya kencok. Saya. Eh bang, bang, pinggir bang, pinggir. Waduh, jangan ke pasir bang, aduh. Jangan ke pasir, aduh kalau bang atuh bang, kalau bang. Ada komen teh, deh. Eh weh, molor ini. Pemilihan baik. Lucu sih tim aing ayo, aduh. Eh, sepugaran berpenting aing. Turun-turun aing apa nama apa? Ah, ada nih Risa. Bismillahirrahmanirrahim. Kamananya ya kabar. Aku mah ngomong ka aing dek nonton aing, tapi di kamari oh kabar-kabar ka aing. Neng. Apa sih? Lain nanya ya. Mah. Soal endang gitu ya. Endang gitu ya wakil. Sing. Naon maksudnya teh endang kan sama endang. Oh, eta mah lalagaan. Hah? Lalagaan. Bener. Serius lalagaan naon? Kumaha ya? Kumaha naon ah? Atuh kieu. Hah? Sudah nyeri hati we keur kamari teh. Korgatan segenap jiwa dan ragaku. Tuh, eta mah lalagaan doang. Bener lalagaan. Beneran. Bener. Yakin. Yakin. Mengecewakan ya. Moal. Terima kasih ya Allah. Aduh, bunga na ya teh. Ini kemana ya? Ini neng aku mah ya. Neng mah yang diseriuskeun ku Aa. Ieu bae. Kumaha? Atuh halalkeun neng lah. Soal ngalalkeun mah atuh gampang. Isuk ge bisa. Lamun teu kaberangan. Masih lamun teu kaberangan. Eta perlu maesna ge dong bueuk. Tuh lah kitu lah. Hah? Geus ka isuk nangan modal ya. Ya. Geus ditangguhan ku neng. Benar nih orang keadaan orang. Salah mah nya. Siap. Kemana? Asli mah. Kira geus naon pakai ditu. Eh, Yuk. Geus teu kawawa. Ngalalkeun. Bagong di dawam teh. Isma calon bene di garap. Aing jadi loh. Ah jalur hukum gara-gara maneh aing. Terus aing beak karunya sok. Sagalang si korban. Endang teh mah. Turun lah. Woi Ki. Apa kabar jomblo? Soalnya dia kena urusan batur. Calon lurah bukan ngomong Model kos kieu ngomong jomblo ka aing asupkeun baju masalah. Terus lain gaya kuari kos kieu. Nah, nah. Gaya naon kos kitu, dong pedut. Kieu ya. Hidup di leuweung bae mah, teu ka gaya. Gaul dia mah. Kieu, piraku nu kieu disebut gaul lain Ki. Ai dia di mana bae nen aing kamari teu manggil dia. Biasa aing madang. Ih, metes jalan aing jeung Tante Gim. Ganeng. Aing ngomong jalan jalan jalan. Tante Gim deh dibawa-bawa. Nah, itu kajelanan gaya aing tuh. Dia laku dia tah. Anjing deuleu kos kieu. Piraku aing nyontoh nu kieu. Mantap ya ulah sok di leuweung bae gedang dia mah. Eh, Jauh gaya. mau lebih indah dari segalanya. Ayolah. Eh, dang. Non. Eh, ya kamu itu bener nih, cok intel. Oh, dia main masalah. Ih, si Bah Caya teureun-eureun bae nimpan kana ieu hirup. Pan aing merada aneh teh nya, pan intel teh sieun ka dia nya. Sebel gandeng lah, kemana rek dia mah. To. Woi, Dang. Ki. Euy, To, di mana? Ih, Coba geseran. ayo teh mangga calik. Eh, surang-surung bae jeung Ki, direngsekeun ge ku aing dia sakali lah. Eh, marah beda ngos ruang ya. Enggak sih, aya aing sira ribut dia mah. Ih, sakieu keur parusing aing, dilalaga bae. Parusing kunaon jing, Dang? Eh, oh, musibah gede beto pokona mah lah. Setelah tukang koet bae kuari mah ieu. Ih, tah Endang. Karena masalah sakitu bae lagi pusing bae dia mah Dang. Ih. Ah, baby na jong. Oh, ih moal. Oh, nya. Khawatir pan. Atuh nya kau mah teu kira-kira cek aing mah. Kunaon? Orang-orang jomblo. Di telinga. Gaya aing jelek dia baju dia suka. Hah? Atuh lesen endang ieu jelema balangsak ya. Isin isin, ulah isin kan balangsak mah. Eh, ayo ledekan yuk. Masuk ke jomblo. Eh, kararunya ieu mah. Nangis seru. Uter Geus ganeng dang. Lah aing parusing ngadeng dia. Aing ngomong toh, aing keur parusing. Dang, Eh, Dang. Dawam tuh urang jeung mantan dia. Eh, Jing, aing. Berarti isin jing. Ih. Kawan aing mewek Dang. Assalamualaikum para pasukan jomblo. Aduh, teureun-eureun ieu mah. Sayang yang acan aing ngomong lagi ja. Salam. Eh, Weh, atuh biasa bae dang, narimakeun jomblo mah. Ih, Lain ya, naon ka dieu? Atuh yang menang pamer tadi ya. Ngomong Ah, jomblo. asal jeblak bae. Eh, dang dia kunaon dang? Naon dia ka dieu? Dia bangsat dia deh aing. Aing. Atuh dang aing mah kadi aing mah nok silaturahmi pan aing mah calon jaro dulu. Eh, dia mah. Dang, Woi, emang nyalon jaro saha nu milih jing? Aing mah dia dek men. Ih, sesemed aing. Aing masa sapaan tujuh nyoblos manehna mah. Leh, tah hayang. Atuh, naon anjing silaturahmi Aya duitan eueuh deh. Kene aing. Oh lah. Calon jaro ongkohnya. Kabogoh nama urut dia, bro. Ih, itu. Entertain. Eh, ngom. Tersalah dia yang jaro. Teu salah kumaha? Atuh dari ya dukung aing ge, piraku ka babaturan ge aing mah. Atuh anu milih jing. Ih, tenang. Heh, siapa dak? Pararah amat cek aing mah. Atuh pilihlah calon imam aing. Eta calon imam tuh. Pilih dak tenang, kopi rokok mah. Kayak diberek we, kopi sesa rokok sebatang. Join be tiluan. Kudu milih manehna apa yang diulang dinya sasapan tujuh mulu deh yang milih dia. Oh bener dang, aing tahararayang teuing ja. Cek aing mah dari mah dak. Teu sebu melengak aing mah ka babaturan ge. Dukung ge kami mah. Kena kampung kita sejahtera boy. Gitu. Ya anjing urang segala ieu kabehan. Bener tuh beb. Bener jasa. Eh. Dang. Itu lagi dalam. Masa budak. Kayak mengesteka hati budak geus teu nyangka aing mah naon maksudna ya kikian di hareupeun aing. Bangsat doang. Bangsat doang. Aing maksudnya naon eta ongko nyaho ongko dene aing sudah dicopot. Atuh santai saudaraku, ulah kieu carana. Eh aing mah di penjara jak wae nya aing mah jarot aing mah antek Kurang. Geus dia mending mabur, mending rengse dia di dieu. Geus mabur bae dia, mabur kan tuh, mabur, mabur. Aing geus Bisa direngsekeun doang di dia. Ngadon jadi dieu deh. Biar rokok wae biar ya. Beb, aing mah teu habis pikir ka barudak eh. Karena itu ka babaturan. Sudah didengekeun budak mah, aing mah yakin sia pasti menang jadi calon jaro. Geus tenang bae ku aing didoakeun pokona mah. Siap, bebe. Oh, makanya kudu semangat. Terus saya balik Bikin ya. jatuh cinta aja deh aku. Oh, ih, bisa. Ayo, let's go. Nah dia nanti tadi ngeluk bae ih. Jadi kieu toh, Masya Allah, sasi nu bisa nerima. Masya Allah, urang geus berkorban ya demi si Bikang. Geus ngejual ieu ngejual itu, geus ngalakukeun segala cara bae jeung si Bikang. Ai Bikang kos kitu ka urang pan. Eh, Masya Allah dah aing. Wah, eh. Kadang oke, susut dia ih punya nama tak aing mah. Asge dia lah. Geus sing dang ulah ceurik bae. Ih, dia mah hakan Dia dia mah. karena ge. Mentak ge cai ge bobogohan bener. Lebok tak dia. Sasi nu nyeri dikieukeun dah ku Bikang. Masya Allah. Atuh tah resiko dang. Ih, hade ge dia aing mah anggesan jeung awewe teh lah. Kagok sekali. Aing tikir ge sebenarnya teu setuju puguh. Baturan nu sahari jieun dia mang seneng ngabur dia kata lah. Ngabur lo. Naon? Naon? Gede keneh mana ngomong serius kak. Oh, geura-geura ngomong kadinya teraskeun mumpung keur aya di dieu. Setelah Neng pikir-pikir, ah serius tuh kan Neng. Pak Neng masih meragukan keneh kitu ka calon jaro. Lain gitu ah. Daripada urang bobogohan atau mendingan halalkeun Neng supaya teu nyieun dosa deui. Kumaha eta? Oh, sih. Ronya tapi Neng aneh iraha. Atuh isuk ke menteng minggu. Ah, Neng atuh cepet amat. Ja kudu ku duit. Atuh eta mah resiko Allah. Jamun misalnya mun hayang nikah mah kudu anu tanggung jawab nanaon kudu ku aa. Geus lah, Neng nek balik lapar gitu. Tapi mun misalnya aa mun misalnya serius jeung Neng, datang bae ka imah, langsung halalkeun. Atuh Neng piraku secepat itu kah? Kan dari kudu ku modal. Nyari modal heula. Tuh kumaha ge jan Neng mah. Mau tahu pokokna mah kudu bela. Geus lah Neng nek balik panas jajanan teu ja. Ih. Ongke ge yang aninya. Yang modalna tangguhan be beberapa hari mah. Duh, ya kira-kira ya mah boga modal teh nya. Coba be tanyakeun. Bismillahirrahmanirrahim. Mak. Mak, coba ka dieu geura sakedeung yo. Kokopret bae. Enceng. Ke dia dieu ke Mak, ada hal yang harus dibicarakan sama anakmu ini. Jadi kieu, Mak. Pan ieu Ujang ya. Nak jadi calon jaro ya. Kudu aya pasangan. Pasangan semoga encan. Aya pasangan mah boga aya. Aya duitna? Justru eta. Di mana boga modalna usaha ge henteu? Ih, emak ngamenoran bae. Jadi kieu, Mak. Kadi ge urung Ujang hayang ieu minta modal ka emak. Modal jeung naon modalna? Modal kawin teh modal jeung jaro? Atuh dua-duana mah kagok ja pamenta mah. Ulah sainting sainting. Atuh loba amat menta teh sekaligus dong nu boga modal, modalna ge eueuh pan meureun. Lah, Mak, modal-modal. Atuh Mak TV 2. Kulkas ada 1. Salon bari jeung rombeng ge. Jualan be lah. Pusing-pusing di deuleu tilok ja. Oh, kabosen mamat teh baheula. Dan TV bae. Moal laku dijual ge. Dia mah ti leutik nyusahkeun kolot bae, iraha dia ngabeungharkeun ka kolot. Atuh ieu karek proses mah. Itu ih. Dia proses teh proses naon da nu aya ge dia mah ngabalangsakeun. Atuh mah ja demi kebaikan anak ya untuk ke masa depan. Nyenangkeun anak bae heula. Aing masa depan nyusahkeun bae mah, eueuh jeung dijagaeun. Ieu kumaha ge? Atuh modal teu boga modal. Cerik yo. Cerik tibang cerik bae. Geus gede. Geura ge mah ih yang modal dia minta. Atuh mana modalna? Atuh mah usahakeun lah nyiaran. Nyiaran-nyiaran ka mana? Ka mana? Itu ka langit tuh kan ibu di ditu. Dia mah ngagampangkeun bae hirup teh ya. Atuh gampang mah dibere modal mah segala ge gampang. Geus aya modal mah. Gitu. Atuh justru eta modalna nu eueuh. Geus lah geura mabur deh mah ka ditu di imah ge pusing musingkeun bae. Nyusahkeun malulu. Hong geus mah aya ku ngepel-ngepel amat we ka anak. Aduh. Lah, ponung mal balik-balik mah. Lolos jor geura balik atuh geura mantog. Wuh, gak kolot awet ya. Boga anak hiji ge. Teh ngamodalan. Sing nang ka budak lah. Yang solusi sugan bae pagawean. Jadi kita anak. Geus saruan wae gitu geuleuh. Tapi teh endang dia, pendek karek aing. Endang. Endang teu nyahoeun lah, ulin lagi di kebon bae jeung manehna mah. Oh, jeung parah bae. Kok sih tegaul lagi manehna tegaul. Oh lah. Manehna teu make, urang nu make. Oh lah. Ayo urang ka ditu bae lah. Ah, geus lah, di bae lah kalau. Oh lah, dieu mengenang karijis. Ki. Nah, enggak. Tah habis pikir aing meta ka endang. Orenganan gaya adat mah kos kitu nya. Oh nya. Sebenarnya buka adit doang eta jelema. Oh lah Ki, sakitu mah adat mah goreng. Ih, lieur aing mah lah. Geus dia tangguhan aing bae di dinya, aing dek heula. Ih, tahunan amat. Jeung yang hese sarua. Oh, geus lah. Ih, hes teu bisa ieu. Omongan budak tadi keinget bae deh tah. Parah aing mah ya dom, teu kaharti aing mah maksudna kieu kituan dihareupeun aing. Das, apa aing neangan budak bae kitu nya? Ajakan ngarengsekeun eta si dom. Paling budak di imah kosong ya pasti. Tong lah. Duh ya Allah, dan kokolot aing teh dibere modal. Sakieu eta kolot aing boga aing doang hiji anakna. Astaga aing mah geus udar-idar neangan jalan mah dari orang. Hoi. Jalan mah sawah gawean amat tadi. Rendang, ayo naon. Yo, rengkarak yang layak. Daripada ular goler mending bantuan aing yuk. Bantuan naon? Dawam tadi ya, masalah. Ngerengsekeun dawam ya, Fari. Ya dendam maksudnya eta. Kira aku masih kudu ngomong gitu kayaknya. Kan aku yang sebutin tadi perjuangan aing. Susah. Ayo, Geus ayo. Jadi kita pikir lah. Tunggu cara lain biji dang dia mah. Awan aku cara lain ayo udah bantuan aing. Padahal mah sarua jeung lalakon, sarua jeung ibadah padahal mah. Korek-korek teuing teh kolot teh. Aing ceng tenangkeun pikiran aing di dieu lah. Sugan bae. Senang solusi. Coba geus kieu urang neangan ka mana deui? Aing mau mawa be bedog. Tuh, dawam tuh. Mana Eh, kok? itu. Eh, itu. Antep bae sliding ti tukang urang. Ayo geus. Saya gerangki. Duh. Pusing, ya Allah, coba duit. Ampun jasa. Woi. Woi. Oi, oi. Ampun, tolong. Ampun. Ampun, tolong. Tolong. Dak, ampun dak. Dak, ampun dak. Ampun. Ampun. No. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah, untung lagi mimpi. Aduh. Haha, ketipu.